Digiling. Oh, giling. Ya, ya. Biasa digiling, kelapa diparut. Ya. Atas perak. Supaya rata tuh. Jan. Etos asak ya diirihkeun disimpan di kulkas di mana? Iya ka Wika. Kana Wika nya. Nya kana Wika. Awet ya. Pengemasan. Di kemasan ya. Packing, bagian pemacking. Packing. Oke, terusnya ini Pak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sahabat Jasipudin, hari ini saya sedang berada di Desa Keranggan, Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor. Saat ini saya sedang melihat proses pembuatan kuliner tradisional bernama dodol. Nah, ini dodol Betawi. Sebab Keranggan itu perbatasan antara kebudayaan Sunda dan kebudayaan Betawi. Ya, waktu dekat ke Cikeas, dekat ke Cibubur, tapi Desa Keranggan umumnya masih menggunakan bahasa Sunda, budaya Sunda, terutama warga aslinya. Salah satu budaya di Keranggan yaitu ada tradisi membuat dodol. Nah, menurut para informan, pembuatan dodol tersebut itu digunakan untuk perayaan acara-acara Idul Fitri atau Lebaran, untuk hajatan, untuk hadesan, untuk nampil ngunduh mantu. Nah, ayo oke, sekarang sedang membuat dodol. Ya, pembuatan dodol itu ternyata tidak mudah, membutuhkan banyak biaya, membutuhkan bahan-bahan. Nah, seperti ibu nih, ibu, kalau ibu saya ibu. Bu Hani. Bu Hani. Bu Hani, ini saya Kang mana Kang? Ade. Kang Ade lah, Bu Hani sama Kang Ade tah. Ieu ngadamel dodol teh bahanna naon Bu Hani? Ketan. Ketan. Gula gula. Ketannya seberapa kilo? 15 liter. 15 liter. Beras. Berapa? 20 hulu. 20 hulu. Gula 14 kilo. 14 kilo gula pasirna? Gula pasir 4, gula beureum 5, 10. Ya ya, ieu juru nyeuna ya juru nyeun dodol ya. Itu nak, kelapa itu bawang gorengna setengah kilo. Oh, setengah kilo tuh. Nah, eta cek Hani, cek Bu Hani teh cenah yang itu teh sembarangan we, bahan-bahannya kudu ukurannya harus pas juga ya, harus seimbang. Nah, supaya apa? Supaya tetap terjaga keenakannya, kekhasannya. Juga harus diaduk merata nih. Harus angale tuh. Mun teu rata bisa naon kan? Kosong. Nah, kosong, tutung. Nah, kali tutung. Nah, terus tenaga lagi itu. Nah, turun balik ya pas nah. Iya. Sobat Jasipudin, dia membuat dodol tradisional di Keranggan itu tidak bukan kompor, tidak bukan gas, tapi bukan tungkunya dari bahan kedebong pisang. Kalau ada yang nyebut kedebong, nah, kedebong pisang tuh. Ini kedebong pisang, ini kebetulan karena musim kemarau, tapi yang kecil warga sini warga Keranggan. Makanya ditancapkan, ditancap oleh bambu, nah, supaya tidak mudah goyah, tidak oleng. Ini juga bawa juga bukan arang, juga menggunakan kayu. Oh iya, kelapana ya. Oh, kalau pokoknya bisa ya, tuh hijau aja ya. Ini masuk TV guys. Ini keluarga besar itu punya. Sabondoroyo itu teh. Baraya ini ya. Lamun nyuruh batur mah biayana gede, jadi di biaya ku ieu ku keluarga. Ereongan ya. Sama kayaknya. Berat kan eta katakan. Oh ya di tusuknya. Ditusuk lah, ditancapkeun. Oh, di Itu ditancapkeun mah rubuh atuh. Nah, gua suluh naon ya? Suluh rambutan. Arang ya. Rambutan, rambutan. Jadi lamun lain rambutan kan kebul. Ya. Jadi kuduna kudu kayu rambutan itu asli. Sama iya konten. Konten konten. Action atuh. Nah. Nah, ini action. Sawah. Urang biasa bae. Ini tadi Mas. Kakara. Hah? Hah? Enggak. Oh, duren, enter. Oh, nu original. Aya aya dodol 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 campuran gitu mah dodolna dodol Dodol Garut. Bogor Tenjo. Ti Garut biasa kan pakai campedak. Sama aya nu campedak, aya nu duren, Ya. aya nu naon sih nanas gitu. Aya di dieu mah biasana nu aslinya. Ieu mah asli. Ieu mah ketan asli. Asli tulen. Bisa jadi kieu ti jam sabaraha ya? Isuk. Sabaraha jam nu? Jam 8. Di jam 8 lewat 15. Nepi kieu teh 4 jam. 4 jam kieu teh. Kirang lami udah. Biasanya 8 jam ya. 8 jam. 8 jam. Kalau diaduk terus ya. Heeh. Pokoknya mun eureun gosong. Tutung ya. Terus ngaduk lagi tuh langsung sina tandes kitu ka handap. Emang tradisi di Keranggan ya nya. Lain tradisi baheula ayeuna geus lain tradisi eueuh. Geus jarang berarti nya. Eueuh ayeuna mah. Kunaon tak bisa jarang gitu. Ya geus orang tuana geus tara ngajarkeun ka ieu tuh. Anak muda anak muda ini kan sistemnya sistem gampang we meuli kan ayeuna mah. Sistemna. Biaya oge gede biayana. Ah. Biayana gede. Biayana gede, talaga kudu bayar segala macam kan gede biayanya. Ah, itu ceu naon we ketan, gula aren. Gula beureumna 10 kilo, gula bodasna 4 kilo. Kalapa 20 butir. Oh, 20 hulu nya, 20 hulu. Heeh. Bawang setengah kilo. Pakai bawang eta teh. Goreng bawang. Heeh. Goreng. Goreng. Ya. Oh, pantesan seungit nya. Iya. Jadi seungit tadi tina goreng bawang nya. Iya. Salian tina khas arenanya. Bang, terus YouTube Bang, ini wartawan Bang. Bang YouTube terus. Jangan tetangga bedog eta. Kelapa. Puting ya. Oh iya, santanna nya. Ampasna. Ampas kelapa. Oh, 20 hulu itu nya, 20 butir ya. Tuh, kelapa tuh. Nah, siap. Enak. Ai kalapanan meuli apa kebun? Oh, ya kebun. Nah, itu di arengna atau supaya rata. Supaya rata tuh. Jan, buan saeutik mah. Hah? Marong teu? Marong. Buat kopi nih. Nanti kita masak tanggal 15 yang tanggal 17. Kacek semingguan gitu. Kopi kurang. Pokoknya mah kuehna dijamin lezat ah. Nya lah kan acara istimewa. Kueh istimewa. Beda ieu lain lebaran ieu mah, enggak bisa lebih istimewa. Ah, jangan hajatan ada. Sain sama osih. Ya sainan, disamanan. Sampai plastik lah itu. Ini kan. Dapat plastik nanti lain lain. Ini plastik nanti. Jadi lah. Kedengeran lah, nyantai ge. Mun teh nyokot ieu mah. Ya ayo basah air ya kedua. Gini aja tuh kebijakan itu. Terus asak ieu disimpan di kulkas di mana? Iya ka Wika. Kana Wika nya. Nya kana Wika. Awet ya seminggu ge nya. Kuat sebulan kuat sebulan oge. Oh, sebulan kuat ya. Sebulan kuat ieu mah. Puas ieu mah. Sain saman anu osih anu alus. Beres. Oh, itu tina 15 kilo teh jadi sabaskom ya. 15 liter jadina tilu baskom. Tilu baskom ya. Tilu baskom. Kan nempel liket ban. Jamin raos ieu mah. Ini nu gawe lagi teu bisa sorangan ieu mah nya. Karasep gawe lagi. Teu bisa sorangan ieu nu kieu mah nya. Bisa di teflon. Angkat in, saman, osih. Sama desain. Ya kan ini. Tuh. Dijamin raos ieu mah. Amin, amin. Tangan lagi di sarungan. Tuh, berseka ya mah. Bersih. Higienis ya mah, higienis. Bersih ya mah. Ditanggung halal. Amin. Ya udah angkat mah. Udah, angkat gas. Dikokotan ku amang. Sain sama sih. Angkat itu. heula, balikan heula. Balik heula, balik. Yo, yo, aing ngerokan heula. Balik ke sana angkat. Balik heula. Kan untung aja. Angkat. Nah, gitu. Lamot berbatingnya, dia di basam deh, basam deh, basam deh. Ya, ya. Oh kan kampas kelapa ngandung minyak ya? Iya, mah iya nak. Supaya teu nempelnya. Gila ya. Ha, ampas akan bersihnya. Kuban bersih. Kebersihannya make eta. Koneng deui tah. Ki, kopi kan Ki. Galendona mun ieu mah. Pengemasan. Di kemasan ya. Packing, bagian pemacking. Packaging. Iya, packaging. Di bental, bental minyak. Ini terkenal mika kan? Di bental. Oh. Bental. Tuh, mika. Oke, terusnya ini Pak ya. Gitu. Dan bawaan besan tilu loyang, tilu dua loyang, tilu bae, dua, dua, tilu, tilu. Banyak capek-capeknya dua dari loyang. Dua bae, tilu bae. Hah? Tilu mika. Apa? Apa teh? Bersihin.